Sebelum menonton jangan lupa dukung dakwah kami dengan di like, share. Dekatkan ya, dekatkan share ke dulu. Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana hiji perkara anu mesti tembongkan ke manusia tapi katari mana Allahu Akbar iya waktuna dimana mesti Allah nembongkan hiji makhlukna. Tina ngangkatnya. Tapi akhirnya amprok jauh antara jasad dan jasad dan manusia. Naon sababna ia bulan disebut bulan Gusti Allah? Naon sababna jeroan ia bulan junjungan disangharepkeun ku Gusti Allah langsung? Jawab manusia. Cek saha Allah saha anu ngomong kenana eta cek Allah junjunan pangitu perantara dan junjunan oge loba anu nyaritakeun Nur Muhammad dicepakeun ku Gusti Allah bulan Muharram naha disebutkeun dina bulan Rajab dihadirkeun diciptakeun anu Allahu Akbar jawab manusia mana anu bener Rojab bang. Berarti aya dua ciptaan Gusti Allah Nur Muhammad. Tapi 10 Muharram tapi kata bulan Rojab. Hiji panggil mana anu bener pilih? Nur Rojab na. Manusia mempar hilakan apa tarosan kami tadi. Sabab anu ngajawab mimitina. Sabab Gusti Allah anu bener nyiptakeun Nur Muhammad 10 Muharram. Di asup benana bulan Rojab waktu kerajaan apa? Sayyidah Aminah kandunglah junjunan takarat dunia Nur Muhammad di asup benana diciptakan yang sebenarnya diciptakan anak Nur Muhammad 10 Muharram di asup benana Nurna kerajaan manusia Sayyidah Aminah di bulan Rojab lahir Nubika Rabiul awal bulan manusia. Balik
deh patarosan kami anu tadi naon sabab na iya bulan disebut bulan Gusti Allah naon sabab na jeroan iya bulan junjunan di ulam yang harap langsung ke Gusti Allah manusia. Tugas ya, tugas sholat. Tugas sholat menabi, menabi. Ya mungkin sudah lah. Kita jangan pernah kamu nak. Bulan Rojab, bulan Gusti Allah, bulan Rojab kita bersihan jasad na manusia. Bulan Rojab di jeroanana tanggal 27 Rojab diangkat di ulam na cungcunan dugi pahari-pahari sareng Gusti Allah antara lain nur deui antara jasad jeung jasad manusia. Sabab Gusti Allah ngajadikeun ieu bulan Rojab di ulam na jujunan sabab disambung dirinya ku bulan na Sa'ban. Di mana panggero Gusti Allah ka jujunan yang harap maka Gusti Allah di ulam na jujunan ku Gusti Allah. Ia ciri tanda Gusti Allah embung pisah antara anu nyiptakeun jeung anu diciptakeunana leleberanana urang manusia salaku umat na jujunan. Anu iman, anu daya kalaksanakan ibadah perintah Gusti Allah. Mantak teh kami ge Gusti Allah embung pisah jeung junjunan, embung jauh jeung kakasihna dijadikeun antara Rojab Sa'ban jeung Ramadan manusia. Dijadikeun bulan Rojab dibersihan karena bersihan jasadna Sa'ban hate manusia. Ramadan roh tah ieu pambalikan tempat urang kana bakal bersih bakal ngahijin antara junjunan Gusti Allah jeung urang ngahiji amprok pajongho manusia mata ke urang-urang ngaralawarakeun kana ieu bulan momol kepeuting isukan aya naon manusia naon anu bakal ditembukeun ku Gusti Allah.